Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugri para wargi kumadar ramang. Mudah-mudahan sehat walafiat. Ayang dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dina dangatayna semukuring baris neraskeun jejer cerita Sunda si Gurandil dina bagian anu ka-37. Mangga derah kasadayana mararanco. Si Gurandil dina waktu harita ngeureunkeun tarungna. Manehanana yang istirahat lantaran tarung teh geus lila tita tadi. Ayeuna mah si Gurandil teh dihurup kuduaan ku si Julang jeung anakna nyatana Nyi Kanita. Keheula. Eureun heula tarungna eureun ya. Ngareh ngabeula atuh Julang. Kela Nyai Sabar heula. Sabar heula tuh. Ngareng apeula ya Kang Tio. Gela urang badami heula sagedeung. Badami heula. Badami daun sia teh Gurandil. Ayo urang teruskeun deui tarungna. Si hadian teh urang anu panghebatna anu panggagahna. Keheula. Keheula tong waka tarung deui kala ieu. Kula mere pepeling heula ieu nu terakhir kalina ieu ga anjeun Julang oge Nyai. Kumaha mun anjeun teh Julang babalik pikir jeung Nyai anu geulis. Babalik pikir moal teh terakhir ieu mah nanya lah. Mun teh mah henteu nanya kieu bisi teh mah kula. Cilangka engke di akhirat Allah Ta'ala bakal bendu ka kula. Lantaran kula teu mere kasempatan ka anjeun duaan pikeun balik pikir. Kumaha tah rek balik pikir moal Julang Nyai. Teu kadenge tadi geus diobrolkeun ka sia Gurandil. Geus diomongkeun ka sia ku aing. Yen aing mah cadu mungkuk garam dempak ari kudu balik pikir mah. Sarua anak aing oge moal balik pikir deuleu. Mun teh manik narajang di tong asa-asa sor maju deui. Sok ditadah sakabeh ilmu panu campe pamake anjeun oge. Rek ilmu naon oge, rek ti handapna rek ti luhurna ge ditadah kudu ek mah. Percayalah. Percaya ari kitu teh mah lantaran anjeun teh jadugna jago. Jadugna jago ti golongan hideung. Ulah yakin anjeun memang masih kene boga ilmu anu can dikeluarkeun. Ayeuna mah Nyai kumaha ari pamanggih Nyai ye? Nah Nyai rek pabalik pikir atawa moal ye? Mun teh mah Nyai pabalik pikir tangtuna bae urang teh bakal bisa babarengan. Kumaha Nyai? Pabalik pikir moal? Nyi Kanita netep seukeut ka si Gurandil. Dina hatena mah ngabenerkeun. Kana pasipatan jeung sikap anu jadi kolotna nyatana si Julang. Manehanana teh sok nyieun kagorengan bae, ngarampok mah, nyieun kajahatan mah jeung rea-rea deui. Aki jeung ninina Nyi Kanita oge geus ngomong, yen petakna si Julang teh kitu, nyatana sok nyieun kajahatan. Tapi Nyi Kanita sieun kudu jadi bapana nyatana si Julang bisi teh mah dicarekan, bisi teh mah diteunggel. Nyi Kanita ngabetom teu cumarita teutepan mah seukeut ka si Gurandil. Si Gurandil surti yen Nyi Kanita moal bisa cumarita di hareupeun bapana. Akang ngarti Nyai. Nyai memang geus paham geus ngarti kana ieu jujutan. Yen bapa Nyai nyatana si Julang teh jalma jahat eta teh Nyai. Anu tingkah laku duduga peryogan teh ulah diturut lantaran eta teh jalma jahat. Ari jalma jahat mah tong diturut Nyai. Cilaka Nyai teh bakal cilaka engkena. Montong loba ngomong sia Gurandil. Montong loba khutbah di hareupeun aing. Hiya! Corelat. Rita si Julang langsung narajang ngagunakeun ilmu tingkat tinggi. Panarajang na menikeun gagarang tur bayangan.
Tapi si Gurandil ngapendung panerangjangna si Julang harita kulengan katujeng kencana yuk keduk das kela ya tarung urang ngeureun heula lantaran kudu istirahat ieu mangsa tangtu urang bakal papanggih di Julangnya hiap cerilat si Gurandil harita ninggalkeun eta tempat ninggalkeun pakalangan tarung. Si Julang jeung nyikanita colok bengong anu sejen oge anu masih kene area didinya anu nyaksian tita tadi colok bengong teu ngarti kana kelakuan si Gurandil ninggalkeun pakalangan tarung. Padol teh sia galakeun ka kabur. Bangkawarah teh sia goblok. Tangtung gegeh peuting nih bakal datang di eta bebengok teh. Keun lah eta jalma teh tangtu bakal dipodaran ku Abah. Ayah, urang ka jero imah nyai. Urang tulungan si Rampet jeung si Ambara. Jalma-jalma nu nyaksian kana lumangsungna tarung ayeuna mah jadi sahe ngobrol jeung babaturanana. Ngeunaan kajadian nu cikeneh katingali ku jalma-jalma anu nanongton. Leos hiji leos loba jalma anu sing laleos indit ka imahna sewang-sewangan aya oge anu jarajan deui lantaran lapar sedengkeun mangsa alam dina waktu harita ponon poe teh geus lingsir ngulon. Hari panas namah masih keneh panas. Cahaya ponon poe teh masih keneh nyebrot panas. Ari si Gurandil manehanana buru-buru ngacurilat ngolepat saterus nama indit kawahangan. Sejak ngajalankeun kewajibannya tena salat duhur. Salat duhur oge katoler-toler sakedeung deui akhir. Tapi si Gurandil nyerah kitu ae manehanana langsung wudu terus ngajalankeun kewajiban salat duhur dina batu. Batuna kabeneran batu namprak jadi salatna teh tumaninah naker. Sedangkan Mang Akri Astam Otang jeung Dudung manehanana mah teu nyusul ka si Gurandil tapi nguliwed kapepir-kapepir imah di dinya. Saterusna mah asup ka hiji imah dan boga imah teh bageur katinggalina teh asup weh ka eta imah malahan mah disuguhan sagala. Ngajalankeun kewajiban salat oge di dinya we di eta imah. Mang Akri Astam Otang Dudung sabadana ngajalankeun kewajiban salat duhur terus we disuguhan ku eta jalma anu hatena bageur. Caturkeun si Julang jeung Nyi Kanita. Dina waktu si Julang jeung Nyi Kanita rek asup ka jero imah. Aya anu milu harita lempang ti tukang. Nyatana Bah Arja milu lempang rek asup ka imahna si Julang. Si Julang jeung Nyi Kanita hare-hare bae manehanana teh tesugan curiga ka Bah Arja. Bah Arja memang pernah panggih jeung si Julang teh sawatara bulan ka tukang. Bah Arja oge sarua ti golongan hideung nu matak si Julang dina waktu harita teh hare-hare bae teu curiga naon-naon. Dina waktu rek asup ka jero imah pas pisan dina lawang panto ari Nyi Kanita mati heula asupna teh si Julang mah paneuri pas pisan dina lawang panto. Bah Arja ngagunakeun peso balatina anu dina eta peso teh geus aya racun anu banget mematikan. Banget parah mun teh mah keuna kana kulit jelema. Kana kulit binatang oge atawa hayawan sarua bakal parna ngakibatkeun paeh sakarat dina waktu harita. Peso balati teh dina jarak aya kana 3 meter dibabetkeun dibalangkeun ku Bah Arja. Siep bersat. Si Julang
nyahoeun yen aya bahaya ka dirina. Tapi telat manten. Eta balati teh sakitu gancangna. Siet. Serep. Eta balati teh nancap pisan dina cangkengna si Julang. Si Julang ngakurowok. Tubal. Si Julang ngakurowok barejeng melengking badana. Melengking cangkengna. Sakitu nyerina eta peso teh. Anu ukuranana peso belati teh. Leutik ngan saukur 3 senti. 3 sentina nancreb ka jero kulitna si Julang. Nyikani tak kaget. Jalma-jalma oge. Murid-muridna si Julang oge kageteun. Si Julang malikeun badana ana breh teh. Bah arja nulak cangkeng barijeng. Seri semua ka si Julang. Ajin dangdu bakal bodar Julang. Si Gurandil memang mal bisa meragatkan Jawa ilaing. Tapi aing mah bisa. Aing mah bisa dulu meragatkan Jawa sia. Sejulang rep kena kerai pias kakerot ngancing sok sanajan nyeri nama memang natakut jeung diracun dina eta peso balati teh nyaliara kana sakujur badan si Julang. Jelang nyi kanita loncat ka hareupeun si Julang. Katampo jelas baar jenulak cangkeng seri semua ka dirina. Nyi kanita ge sarua bangetna jadi geneuk beureum. Lantaran amok ka Bah Arja teu nyatria ngabongohan ka bapana. Bangga waras ya Arja. Sia teu nyatria goblok. Mun bener-bener wani mah sok urang izin wawasen. Sia sakedeung dige bakal bodar dulu. Nyai, pangjabutkeun balati. Sok buru cabut Nyai. Ikan eta nurut. Eta balati lancerep dina tongkong si Julang teu dicabut. Seret. Gerobok si Julang ngagerobok lantaran nyeri. Golokok tina cangkeng na ngeluarkeun getih urut eta peso dicabut ku Nyi Kanita. Eta peso ditingali ku Nyi Kanita na breh teh aya racunan. Saterus nama eta peso teh dibabetkeun. Siet berasa dibabetkeun ka Bah Arja. Bah Arja ngan saukur ngebutkeun leungeunna ka belah katuhu kadeukeuteun eta peso. Hiu blentrang. Ngadadakna blentrang tah dibabuk teh. Sok sanajan teu keuna tina dampal. Sok sanajan teu keuna kana dampal leungeun Bah Arja tapi ngeblentrang. Siet ver strep. Eta peso teh nancreb harita kana tangkal kai di deketin imahna si Julang. Wah kuat ngelawan Abah mah Nyai. Sakedeung deui Bapak anjeun bakal modar. Bakal koid. Nyi Kanita geus teu kuat. Ceritaan Bah Arja memang anggap enteng, anggap remeh ka dirina. Cerilat Nyi Kanita langsung narajang. Sauk hieup. Tapi eueuh gunana sakabeh panarajang Nyi Kanita dibarengan ku hawa nafsu anu gede, hawa nafsu anu teu kawadahan memang ngabahayakeun pikeun dirina. Lain Nyi Kanita anu meunang, tapi Bah Arja anu meunang. Satiap panarajang Nyi Kanita dibendung. Hiu geruk das. Kolepat hiu kilek plos. Panarajang Nyi Kanita ngeplos di bae lantaran Bah Arja teh ngagiwar wae. Bah Arja boga jurus anu disebut kilat Abrama. Manehanana bisa kokolepatan. Nyingkan panarajang lawanna.
Jalma-jalma anu tadi rek baralik ngadadak harita balik di kadinya lantaran aya nu rame karibut hanya tanah ikanita tarung jeung Mbah Arja. Rob dewe jalma-jalma teh datang kadinya nonton di tarungna nyikanita jeung Mbah Arja. Sedangkan si Julang mah harita si Julang dina waktu harita nyarande karena bilik imahna kan nyeri asa beki nyeri baik kan nyeri nanti beki nambahan sing saleket kena sakujur badana. Golila golokok si Julang ngutahkeun getih lelambaran. Kan nyeri nambahan ditambah tatu di jero anu lumayan parna. Mbah Arja sugema hati sakedeung di si Julang bakal paragat nyawana. Anu bakal ngawasa dunia kajawaraan teh tangtu dirina Mbah Arja. Kolepat. Ikanita narajang ka Mbah Arja. Sakabe jurus digunakeun, sakabe jurus terus-terusan digempurkeun ka Mbah Arja. Jurus pukulan kilat, jurus kilat bumi dicobaan dipraktekeun pikeun ngabinasa Mbah Arja. Tapi tetela setiap bantrokan kekuatan aliwatan lengan katuk kaencana Mbah Arja ngagunakeun jurus watis geni harita ngapangkyung badan ikanita. Hiu keduk das jarik jek wal kuat nyai ngelawan abah mah. wal kuat anguran mah serah diri. Nyai rek dijadikeun pabajikan abah. Ikanita beki nafsu amarahna teu kawadaan. Caritaan Mbah Arja ngaledek ka dirina, ceritaan Mbah Arja ngahina ka manehanana. Ya pungkasna nama nyikanita raketek ngawatek ilmu pamungkasna sakabeh tanaga diwatek. Terus pamungkasna diwatek ngageter badan nyikanita. Si Julang masih kena sadar karena dirina ningali paroman ningali tingkah laku nyikanita semodel kitu. Si Julang ngerasa khawatir ka nyikanita tangtu nyikanita bakal ele tarung ku Mbah Arja. Si Julang asup ka pakalangan tarung ngahalangan kana pamaksudan nyikanita. Ari Mbah Arja mah surang ngaserengeh bae semungua ka si Julang teh. Solontod si Julang teh dina waktu pancuh nangtung teh bet nyolontod kasaimbanganna geus teu bisa dijaga. Kanyeri beki nyaksrak we kana sakujur badana. Malahan mah eta racun teh datang kana jantungna. Jantung si Julang kaketeganana beki gancang bae. Normal beki gancang bae. Sebrot tina sungut si Julang nyebrotkeun getih tina irungna oge sarua. Sanggeus kitu mah si Julang geus teu bisa nahan kana kasaimbanganana langsung ngagubrag kana taneuh. Nyikanita ningali kitu watireun pisan. Malahan mah indung nyikanita oge datang kadinya. Loncat ngadekeutan ka si Julang. Ngagabrug ka si Julang, tapi si Julang dina waktu harita geus teu sadar teu ingeti bumi alam. Manehanana antara hirup jeung paeh. Si Julang can tobat tapi manehanana sakedeung deui bakal paeh ningali kana warugana samodel kitu mah. Sakedeung deui eta bakal koin. Bakal bae. Geus we geura kubur ka itu. Si Julang teh geura kubur ka diala. Nah, waguda tuh geura kuburkeun we ka dinya.
Nikanita geus kagok ngawatek ilmu pamungkasna. Surelat Nikanita langsung narajang ka Bah Arja. Panrajang tarik ngadius bangbaraan. Sakabe tenaga lapis musir kana leungeun katuh Nikanita. Bah Arja sarua ngawatek elmuna. Ilmu watis geni diwatek ku manehanana tapi ngan saukur satengah tenaga lapisna. Bah Arja geus bisa ngukur kana kahebatan ilmu Nikanita moal bisa ngelewihan tenaga lapis Bah Arja. Mantrokan dua kekuatan ngaliwatan peureup masing-masing ngajadikeun ngoceakna Nikanita. Hiu keduk das. Cengkang. Nikanita ngacengkang ngalayang kalayang. Kedebut. Mebet harita dideukeuteun si Julang. Indung Nikanita. Aki Nikanita jeung nini Nikanita datang kadinya mantuan ngahudangkeun Nikanita. Cakakak Bah Arja suri menikeun kalelengakan. Lantaran Nikanita bakal dijadikeun pibojoeun manehanana. Kagelisan Nikanita geus moal bisa dimemorekeun pikeun Bah Arja. Cerelat Bah Arja langsung ngecedelat ngadeketan ka Nikanita. Aki Nikanita anu nulungan Nikanita langsung hiuk jebet. Ditenggel atuh langsung ngagubrag kana tanah. Nikanita langsung dipayang ku Bah Arja. Cileng cedelat tinggalkeun eta patempatan. Bah Arja ngaplesat tinggalkeun eta patempatan sabari mawa Nikanita. Gue nyiwal sate inungna Nikanita menikeun ka Colohok. Bingung temang hitung si Julang tulunganeun anakna oge tulunganeun. Mang Arkom biun si Colohok sarua deh. Aki adna nu aya di dinya sarua Colohokna jalma-jalma sejen oge sarua pada Colohok bengong. Teu nyangka Nikanita bakal dibawa ku Bah Arja. Sedengkeun si Julang beuki parna bae si Julang teh. Ilmu atawa racun anu geus digunakeun kana peso balati teh nyialiara terus-terusan. Si Julang geus teu inget di bumi alam. Manehanana antara hirup jeung paeh. Samemeh si Julang teh ngalepaskeun nyawa. Manehanana ngobrol, ngomong, nyomaan ngomong. Cobaan ngomong ka Mang Arkom. Sok senajan pepegatan oge. Si Julang masih kene bisa jelas dina cumaritana. Nitip si Nyai, nitip si Nyai, minta bantuan kasih guguraan dia beun aja nyelamatkeun si Nyai. Celekek kulahek we. Si Julang geus ditakdirkeunana paragat nyawa dina poe harita. Bogoh bae nyiwalsa sediheun. Sok senajan si Julang teh jalma jahat tetapi nyiwalsa manyaah ka si Julang teh.
Mang Arkom bionsi ngelaku ke naon-naon ngan bati ngarehngap bae bari jeung cumarita innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mang Arkom manehna nama geus nyahun ti baret oge yen si Julang teh jalma jahat. Biunsi nya kitu keneh nya walas age geus nyaho. Tapi dalah di kumaha teu bisa ngejat lantaran si Julang teh jalma jahat sok ngancam mun teu mah teu nurut kana kahayangna. Allah waktosna parantos para kaum dangu lujeng kantun ka sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.